Raksa Art Production. Nah, gitu. Jadi urang enak kapalang ngobrol bari nungguan beurang lah. Istilahna pan ari urang paungku-ungku bari naon bari nungguan mayit mahawana cenah sok dulu komo lamun dilengkahan uci. Nah, ari urang pada nyaring sararea mah kahiji ieu ucap-ucapan teh kaharti kuring karasa kesalina malah mandar jadi kamangfaatan dunya akhirat mah. Aduh gue mar. Kaduana hitung-hitung ngalilipur kanu keur kena bika sedih kapeuri ditinggalkeun maot ku salakina anu keur bejana suka bunga. Itu dari umur mah. Bari ngarokok kan itu. Sanajan urang keur aya dina gunung kaagungan sagara kabeunharan pasir kamuktian. Di mana dipurut mekul urang hayu teu bisa kumaha. Ke tadi teh aya nu can kabahas mar ngeunaan anu disebut iman muslim, muksin jeung muklis. Tanya jerona. Respek di wae. Mun ada jerona, itu kemang saya di ayeuna. Kemang naonnya karena singkat heula pitina kitu lah. Kemang tehong. Wah nah, teh gawangko geus. Disuduti bangsa tina penyakit B darah-darah da ieu. Alah, mata kudu beuna narima, kada papasten. Iman, ari iman teh percaya. Si genre marah si genre ya. Sakali deui. Iman teh percaya. Ai soal rukun iman mah geus apalah kahiji iman ka Allah geuning teu dibahas. Ari percaya teh pinuh kalawan kayakinan. Yakin ayana bumi jeung langit diciptakeun ku Allah. Yakin ayana poe akhir, yakin ayana dunia, yakin ayana poe akhirat. Coba ayeuna Bapak Tani tanyakeun. Naon mesti heula kayakinan. Bapak Tani karek we tanur geus ngelangkong jeung pamajikan. Euy, lamun panen urang meuli motor. Karek we tanur bating, parena ge ku hama. Tapi mau bisa ku hama, sabaina aya anti hama nu lebih hade padacin. Oh keunah. Geus kana padacin di wae. Keunah da. Mah nu untung urang penting kelanan. Itu. Nah, iya. Coba eta yakin teh terapkeun kana ilmu agama. Yakin lamun urang digawe alus, amal hade, getol salat, daek tutulung ka batur, yakin surga jeung pahala bakal kalaman ku urang. Yakin lamun goreng tekad kalakuan, luncal-lincil luncat ulang kali gada, hirup malajur hawa nafsu eueuh anggeusna, yakin siksa bakal tiba ka manusia. Iman. Aduh jero deui. Terus. Ari nu disebut muslim, tah, ieu mah. Iya. Muslim urang ancam ieu. Pasrah, rilah kana papasten ti Gusti. Bari dibarengan ku amal peribadahan ngalaksanakeun ajaran agama. Mangga tingali dina syair Arab. Muslim, al muslimu huwa alladhi ya'rifu arkanal Islam wa ya'malu biha. Jadi ari jalma muslim mah disebut muslim, sajabati pasrah, sajabati ridho kana papasten teh getol ibadah. Sanajan susah tara poho kana ibadah, sanajan keur bingung tara poho kana salat. Lamun jelema encan muslim, dia contohna aya aki-aki cicing we ditepas ti isuk nepi ka isya, nepi ka teu salat lohor-lohor acan. Ditanya ku tatanana, "Ki, kunaon ti isuk nepi ka isya, cinukluk we dihareup nepi ka teu salat-salat acan?" Jawabna teh eta cenah, "Nini sia cerewet. Ari pasea jeung pamajikan, ari kulung bet ka Allah, pasea mah pasea we salat mah salat we." Ciri-ciri encan jadi muslimna. Di mana ibadah kabenung ku kabingung lantaran datang ka susah ketika sungkan kana ibadah eta encan pasrah dina muslim. Kaharti bener kaharti mar. Jadi kudu kieu ye. Saang bulan 14 duit loba pesak pinuh di imah pare keur pinuh jeung pamajikan ngeunah ibadah osok. Salat getol, datang weh rugi. Tuh, rugi datang di imah cekcok duit teu boga salat tara ibadah tara can jadi muslim. Di mana milih we. Oh nya.
Jadi al muslimu huwa ladhi ya'rifu arkanal Islam wa ya'malu biha. Amin amin, tak bener. Kumaha cara nu bieu urang teuing karek bisa teh kitu. Nawaitu rubal hadasi akbari jang teh adu sungguh dia apa? Ieu budak. Ampun ieu we mah. Ieu saya kemang ali mah. Wah, da tepok-tepok deui. Urang doakeun deui ku sadaya atuh sing kajadian. Gitu diiteuk. Sok tuluy mah. Anu katilu bahasan tina masalah muksin. Sakanya kuringa muksin teh salaki di Candora teh. Wah, iki. Gua diheureukeun he. Ari muksin teh Allah Maha Unia. Kana sangis kanten anu terjadi di muka bumi. Tegasna sumawana manusia Raksaat Production. Sajen karek niat Allah di dunia. Karek kapan? Numatak Tuhan kudu bener-bener. Komo ngadidik budak lamun urang hayang boga anak Rabbi habli minas solihin, hayang boga budak anu saleh dididik nya. Sebab aya paribasa budak sok sieun ku bapak sieun ku indung satungtung aya we indung jeung bapak sieun na teh. Ari eueuh indung jeung bapak mah asa we digawe nu bener. Tapi sieun ku Allah sabab maha uninga dina Al-Qur'an mangatingali wa nahnu aqrabu ilaihi. Allah jeung manusia teh cara urat beuheung jeung beuheungna cara panon sisideungna jeung bobodaha ngumpul ngajadi hiji ngajiring di manusia. Jadi sagala tekad manusia sabelum digawe karek karepan Allah geus laku bunyi. Jadi sieun harus digawe salah teh. Bisa we misahkeun mana salah jeung bener. Sabab ngarti yen Allah langsung bunyi. Ngerti? Jadi meureun sagala anu terjadi itu karena Allah dan karena dia. Wah, ngomong si uhe geus 1000 pun karena dia sagarupa. Ting kumaha dalam kana zakat teh sangat teuing pikiran teh salah sorangan, pare sorangan, menang modal sorangan, sama kudu zakat dan milik sorangan. Ieu jelema panyakit panggede-gedena mah uhe. Ting urang nanya. Tanur benang saha? Benang sorangan. Ngagaru? Benang sorangan. Nyamut? Sorangan, macul, ngulikeun duit ku sorangan. Tebar, menang sorangan. Ek nanya, ari jadina pare menang saha? Menang sok, eta kalau jadi. Sanggeus pare jadi tuluy ngabuah. Disorot ku panon poe, disorot ku panas, ari panas menang saha? Oh iya benarnya. Jadi di dieu karasana kagungan Allah teh jadi salilana muksin teh urang tegasna salahna kudu inget ka Allah, eling ka Allah. Mematak ai curug lah sok nuduhkeun idom saha anu alus, sawah saha anu lega, mobil saha nu heran. Tuduhkeun kana diri urang kagungan saha jeung ka saha eling inget. Aduh, bener jero marga ya toh. Ampun, mereka jeung opieun deui lah. Hokeun wae, pan aya teh tubruk. Heueuh aya teh tabrakan. Hayang nikmat minum jaga we di akhirat. Aya cai leuwih bodas, leuwih seungit, leuwih amis batan madu cai tanaga kaosan. Bener kahartian jadi maha uninga, maha ningali, maha besar gitu. Nya, jadi urang kudu apal itu. Ari mandi madu, mandi madu cocok model. Pokokna mah di akhirat mah hayang nanaon ge laksana. Sana bejanam bidadari gareuh sarangcut. Sana cek beja di akhirat mah eueuh nafsu, eueuh syahwat, tapi di ditaanan ku ajengan bidadari gareuli tarek naon mata ka ditaanan kitu mun aya maksud beureun mah. Wah, geus tong dipanjangkeun ka mah. Sabenerna mah teh kieu, urang bahas ka opat. Ieu nya soal maneh ieu kan. Peribadahan seperti pimpinan kita, seperti ditaanan ku bidadari ge, urang bahas tina muklis. Dik muklis. Ari muklis teh mangdan ikhlas. Sagala urusan dina sagala bidang lamun teu didorong ku ikhlas percuma. Disebut tungtungna sakumpat kana arah. Nya ikhlas. Ikhlas lamun dina mobil mah bensin teh. Karajan Corolla DE harga 20 juta keluar ke dealer cat namang kirap tanpa bensin moal maju. Kajian maju didorong batur. Eureun ngadorong, eureun teh maju, teh make ikhlas. Teh make bensin. Nah itu. Coba teh. Ari Mang Muklis lain tukang syukur di alun-alun, cicing we. Teh mare maju we. Saya.
Jelema dina ibadah lamun teu make ikhlas kitu. Rajin daek diseang batur, digupayan batur, disamper batur, eureun meh nu neang aktara berarti kan ikhlas diri. Usan rela diri. Kaikhlasan teh nomor 1. Arti ayeuna kieu heula. Urang keur leumpang, ningali tukang rentas dulu dibenerkeun sanajan papan salamar di dadasaran ikhlas dina hate asupna kana peribadahan. Artinya nama aduh bener. Jadi orang kudu ikhlas, kudu rela dina sagala peribadahan. Tak iya? Ini HP aja nama lohor ulah bongkor ya. Asar ulah kagoktian, maghrib ulah kaburitan, isya ulah kaheesan, subuh ulah kaberang. Manteng salidana ka Allah yen urang hirup di dunia ieu henteu samata-mata hirup tapi kudu pinuh katakwaan. Sabab mung Allah mah jalma anu mulia teh lain pedah kaset, lain pedah geulis, lain pedah beunghar, lain pedah pinter, lain. Munggu Allah mah lain pedah baju dikutanggeun, lain. Mungkin ada muan tahanapna lain. Munggu Allah mah jalma anu mulia teh jalma anu pangtakwa-takwa na. Nu kumaha ari jalma anu takwa teh? Tah. Jalma anu takwa teh sajabati ari tekad jeung laku lampahna oge parangantunkeun peribadahan salat zakat sedekah jeung sajabana. Ieu muklis teh kan ya. Jadi ikhlas teh di dinya. Terus. Mangga tinggal teh. Inna akramakum indallahil atqakum. Wah, bener jabar jeroy. Abi mah lamun teh jero ka jentara temen. Jadi inna akramakum indallahil atqakum jadi Raksa Production mungguh Allah teh jalma anu mulia teh mungguh Allah mah jalma anu pangtakwa-takwana. Arti kudu ikhlas di mana aya anu butuheun ditulungan kalawan ikhlas. Aya anu sisaheun ditulungan kalawan rela. Ya, aya nu keungeun dianteur kalawan ikhlas. Itu ikhlas kalau bahasa parna ikhlas. Dalamun aya budak-budak disekoloteun sok dipuji. Budak-budak disekoloteun. Teh. Gitu. Tapi sabalikna kumaha aya kolot-kolot bubudakeun cilaka teh. Lamun urang rek mere nya sumangan ibadah sosial boh keur madrasah boh keur masjid. Ari nu miskin 1000 perak, ari nu beunghar 200 perak teh kolot-kolot bubudakeun nu kitu teh. Jadi tegesna anu tadi teh nu opat rupa mangda muri iman, muslim, muksin, muksis ngurung kabeh pikeun katakwaan manusia. Sebab takwa manusia teh kaasup jalma anu mulia teh. Mudah-mudahan bisa ngalaksanakeun opat tadi. Tapi kada aya kana salat-salat gitulah gitu. Keur ente reunahan gitu tah. Keur aya kadaek gitu, keur aya emu. Nah, itu teh insan-insan bener teh, insan lempeng teh. Padahal masih geura ye, punten mangga beri. Iya. Di subuhan naon-naon pisan, ari ingkari. Keun bae komkeun. Ye. Urang kudu apalna tak ieu. Jadi ulah naon kitu kanyaho dengan cepek we 100 perak nyumbang ka masjid gitu. Naikna geus pugu urang mah naikna. Di zaman keur di muara rajin teh naikna. Bisa bisa cik mah karawe sakitu sajeungta. Itulah soalna mah jadi kumaha da geus nasib mun diteangan ge urang basa eutik halal bari kegereneng sakitu we. Oh bener Pak. Eta sok mengkol ka dinya heuh bisnis sama tuh. Cik kumaha. Itu urang teh kieu ye. Sorry. Saeutik teh jadi jelema teh sing bisa ngabagi waktu. Sakali deui. Sing bisa ngabagi waktu. Laras. Sebab urang ku Allah dipasihan waktu cukup. Sapoe-sapoe 24 jam. Waktu ibadah, waktu rileks, waktu istirahat, waktu hiburan, waktu kerniar kipayah rezeki kabeh waktu cukup. Ngan anehna di urang teu bisa ngabagi waktu ai keur ulin aya, keur dudunya aya, ai kana kaakheratan poek itu ngarti dia. Padahal eta salat dina sakali teh 2 jam.
paling 10 menit teh jeung ngadoa. Tapi ieu jelema hawana juga nu liat sing megah teu ngarti. Coba secara neangan duit ini poek balik poek ini maghrib balik poek ini subuh balik maghrib. Poek belaan make obor, leur belaan make iteu pohok kacape kasusah nguyuk kesang tidak mun-munan lantis kana mumuncangan. Coba eta neangan duit tapi ka kitu. Teu diwadah ku agama. Manusia neangan duit jeung rezeki pek sing sabeunghar-beungharna neangan rezeki. Parah. Tapi make syarat. Make syarat. Ulah lantaran dunya poho ka akhirat, lantaran duit poho kana peribadahan. Ulah lantaran urang galajeng main bola bulu tangkis ketika subuh ai salat sujud eta salah. Kudu bisa ngabagi waktu. Mah kumaha da teu bisa ngabagi waktu, budak keur ngaji belah ditu bapana yang hareupan sisi malah ditaikan gitu. Budak keur ngeunah-ngeunah ngaji digoroat, jang gor heula ngaji jang aya si gepeng nu TV buru jang. Pak eta teh kitu geus teu ngarti pola paena. Saolah-olah kan bisa ngabagi waktu. Sapoe-sapoe tingan ukur 5 kali dina sakalina teu sajam eta jadi menang karardua teu ngarti. Abi bener. Heuh ieu mah kasaha ieu mah? Kan ngarasa kasiku gitu ieu mah. Ngan lamun aya nu kasiku ku caritaan mama nya, kudu boga rasa kasiku kudu geulis ame hayang 2 kali. Ulah rasa kasiku ku aki-aki. Pada kasiku kudu geulis ame hayang 2 kali. Sakit. Jadi lain sukasiku ieu teh sanyana mah. Ngan ieu mah keur nyaritakeun hukum. Bisi maranana aya nu kasiku, aya nu kasabir, aya nu kadagor, mata kitu ge meureun bener teu ngalampahkeun, teu ngalakukeun. Lamun dina kendaraan mah imam mah kareta api najan hideung bari ngebul boga jalan sorangan. Mercy Tiger 65 juta salajan mahal hargana, tempo kareta api rek liwat stop, ulah maksa ditabrak. Kareta api cing di stasiun laguna init rek aya rek kuatan jambak init teu bisa carako bisa dibungkal pengkol asal gede ongkosna teu bisa kareta. Aduh nyakrak bener ieu mah. Karasa pisan tah matak di dieu urang kudu 24 jam cepet. Piraku ye di dunia teh ngukur naon hirup teh digunakeun ngawungkul ke kapentingan jasmani. Jadi meureun kieu ieu maranya jasmani parabda sangu, rohani parabda ilmu. Tah, kitu ieu kasarna mah. Jelema ayeuna neangan ilmu, tah ngan niha teh ilmu ulah dibawa pae. Tah aneh geus wae ieu. Tadi jelema diwajibkeun neangan ilmu, tolab ilmu ari ilmu ulah dibawa pae. Nu dibawa pae mah lain ilmu lah tapi hasil tina ilmu. Nyaeta iman, ihsan, ihsan. Raksa Art Production. Karena bolokot kesang, sanggeus jadi duit teh itu nu dibawana teh arek ngadahar duit, arek meuleuh duit, rek ngais duit, rek mulug duit lain. Duit rek dibelikeun kana sakahayang hasil tina duit nu didahar mah. Walah bener euy Jamal. Kahar pipisan. Aduh. Bener lagi pisan. Malah keringa dina TV aya pengajian sampai pareuman. Tah, komo. Ngan teu dek nyebut musyrik keselih we. Bener. Mun kitu bangsa tina ieu teh aduh dan sarege bangsa tina apa-apanya dong. Bener panon teh nyaho we ngarti kanu kitu bala. Teuing aya sangadeng-ngadenge ayat-ayat hadis teh. Keung we. Panon tuluy peureum nyaho jauh jeung anggal oge. Ciri-ciri jiwa maneh teh kosong. Jiwa kosong. Ngerti? Ayo kenapa narima we? Belum narima. Jadi maneh teh jiwana lain jiwa isi, jiwa kosong, can boga keimanan, can boga kapribadian. Ngerti? Jiwa teh kudu jiwa isi atuh. Ai jiwa isi teh cara lauk-laut cicing di laut asin saja ribuan tahun lauk sama teh kowakeun asin. Lauk hiu segede kantor cicing di laut ribuan tahun saja pae laut asin teh kabawakeun asin lauk mah. Ngan sanes pae ka darat nangtang samara datang gula milu amis datang cuka milu hasem datang uyah milu pangset akibat manusia boga keimanan kumaha ramena zaman. Iya, eta teh zaman modern dah. Loba jelema ti bararik ulah dikira. Loba ti bararik teh anu salah disebut bener, nu bener disebut salah. Nah kumaha mar? Lamun aya awewe bisa dangdan, bisa daunna cukup, bari jeung geulis. Bari jeung san apal fardu wudu asan pan dipuji ku indungna anak emak teu tinggalin zaman. Teu. Kumaha lamun aya awewe geulis rupana tara bijil-bijil ti imah.
rajin bijil ditiung dipoyok nu kitu ortodok cenah tuh kudu lieur mah sayang nyaho. Jadi nu diteangan ku urang teh cicing tapi ngeusi. Oh benar. Nu diteangan teh cicing tapi ngeusi, najan ngoncerang oge kosong mah keur naon. Tak ieu dina kahirupan. Kartos mun miri. Komo ta urang kom. Terus mama jama panginten teh salira ngadalang we kitu terangan. Ayeuna mah meuling dakwah lain iklan nih mah nya. Sabulan ieu teu kosong. Teh kukurilingan ka mana-mana. Kiringan nya kitu ari ngaji mah teu cara zaman kerja di dalang. Sapake dibayar ngahargakeun teu. Tapi teu sok aya nu masihan artos mah. Nya eta ge ayeuna mere duit mah aya eta ngaji eta mah sedekah asupna. Kudu kan sedekah teh ganjaran teh gede, matak lamun hayang boga ganjaran gede mah sing gede we sedekahna. Gitu. Aya yang boga ganjaran mah sing harideng sing gede sedekah ulah sabengsineun gitu. Urang tah komnya ena jadi awewe nya HP sanggeus salaki eueuh ulah rumasa urang teh jadi rana pindah cai katampian salak kuda leupas di gedogan ulah cenah aya dikadarkeun deui ku Allah boga deui salaki sing anu sajati nya jeun teuing goreng patut bari miskin ge asa nyaaheun ka diri. Goreng-goreng teuing era dibaka onanganana. Naon eta onangan segala. Aduh, geus ampun. Kana dugi kata subar idah ge ari mana. Kejan uniat hayong kagungan tar teh. Nyeri keneh urang ari oge. Ayeuna kitu sote. Sehidup semaut paribadna. Ai jelema mah kasipatan Allah gingsir kong. Ayeuna urang keur mangika nyeri kapeuli saha nu nyaho esuk pageto mah. Da urang mah ngan ukur boga rencana jeung kahayang. Ngan muga-muga we tujuan engkom jeung cita-cita engkom teh sing kalaksanakeun jadi muslimat anu nya. Ulah putus harapan, ulah putus asa, malah balik nanya ka diri sorangan aing ge rek naon. Geuwat bebekalan ti ayeuna ku peramalan, ku peribadahan, di mana aya rutin ka itu pengajian. Di mana urang naon pardu anu teu apal, nya. Nah, enak salat duha, salat tahajud. Tong era-era nanyakeun ka mama kiai, ka ustad, ka ajengan, ka syaihuna alamul karom, ka jalma-jalma anu pinter, eta teh pikeun nanyakeun urang. Di mana aya teu kaharti al musyawarah wal adalatul izdimaiyah. Sakali deui. Di mana aya teu kaharti al musyawarah wal adalatul izdimaiyah. Musyawarah keur menuju kana kahadean. Ye? Jadi ana teh hirup teh kudu atakadum manuhun. Artina atakaduman kudu ningkatkeun peribadahan urang. Tina kedul sing jadi daekan, tina koret sing jadi berehan, tina tara salat sing daek hanyat ka masjid. Dan anyar mah geuning tarik dehem bagi mama masih kita Bae kasaan bener datang kitu ge. Ya lah, dehem dijieun-jieun teh lah. Komo waas lamun geus push up. Ya eta sok pararaas tinggalkeun kudu maot teh. Komo keur zaman si itu masih jebrak. Pakai Yesus cenah. Wah, da teh inget wae nih jangan anu geus sareubeul oge. Aduh. Abdi teh aya parantos dipasihan keterangan penjelasan ti Jamar mamane asabra saan. Komo lamun minang ditempuan maka dia dibere ajaran-ajaran. Allah bisa fitnah. Mama teh lain teh hayang nya. Wujud ajaran kitu teh lain kan. Pokoknya mah ngaran-ngaran bensin jeung seuneuk Raksaat Production. Ngadadak eta paurna teh. Tuluy ngaduduk tah. Tuluy ngadedek. Wah, mesti kesep ketuluyan. Jadi ari kieu aya nama kong. Di mana urang mangi musibah jeung kasusah tuluy eling ka Allah. Ya? Jadi ulah dipake aral subaha. Kudu aya kegiatan naon we rutinan kana pangaosan gitu nya. Di mana boga milik sesakeun keur sedekah jariah. Sebab eta teh kabeh ge cengcelengan, sampeureun urang jaga kaharti. Geus ayeuna kardi ulah dipake pikiran. Ieu teh ngan ukur lahiriahna syariatna ngajolor di kurban ayeuna ku naon? Kain kapan bodas. Da hakikiahna mah ieu teh balik ka Allah. Malah urang kudu ngadoa, muga-muga sing aya dina magfirah Allah Subhanahu wa taala. Sing ditarima iman Islamna, sing dihampura dosana, sakitu urang anu ditinggalkeun sing dipasihan kakuatan.
ulah kabaud pari drentas dahan perjuangan ngabuntukeun laku ku maotna menjadi salaki. Geus aya mah isuna make ceurik barilihan soal pangabutuh isu pageto atuh urang teh boh keur tiluna boh keur tujuhna tapi da sok aya nu teu make tujuhna kitu naon ai teh aya ari aya mah bah ai teh galib jeung batur teh sok jadi omong eta we nu pentingna mah urang mah rek galib jeung batur we sagala urusan oge tapi galib dina kahadean anu penting mah urang dina kuhu teh ku ngariungna aprok urang jeung urang ngahiji konsultasi dina bidang agama jadi namahan pangaweruh cenah eta sok nyamungan itu sautak-utik duitna kumpulkeun beulikeun kana patromak ngagatengkeun di masjid mangfaat caangnekeun sararea pada teh kangeunahan nu diteangan teh urang kamangfaatan tah ieu kamari oge malah aya tamu aya mobil gede aya tulisan siaran ular siaran ular siaran luar keun da keur dipake deui bulan rayagung rek dipake dua-duana urusan kumaha engke gitu loba dosa teh nya ka Mang Aang geus hadiah oh keun wae ka sararea oge jadi tah ayeuna mah kulantaran urang aplus we ayeuna mah bah kulantaran kuring diisukan teh paningang poe Kemis deui rek ngurus kemisan di madrasah di Musyadatul Ikhwan tah jadi ayeuna abah di dieu jeung si Uhe jeung Ajud tah kuring arek mulang heula maklum gitulah malum indung budak nya kasubuhnakeun si Uhe ngomong geus rupa-rupa mama mah geus eueuh pamikiran kitu geus poek pek dedengekeun ku Uhe mama aya bejana henteu geus ampin 7 tahun teh mama cep tiis nu dipikanya ieu hati diberi pribadi jeung ribata paur naon paur kakeunaan panyakit reumatik mama teh masak buru-buru eling teh ieu sabahaya karek cengkap geus digusur ieu mama teh ampun teh bapak mah patah rek jadi contoh rek jadi gamar gitu keur mama mah nya da rupi-rupiana panyawa teh justru ditaremongkeun ku Allah teh urang teh bangsa tumor kanker segala rupa aduh mata kudu eling sabenerna da kudaekna salat gitu teh geus kajauhkeun kana bangsa penyakit sabenerna penyakit dohir penyakit batin tina wulu pek sapoe sapeuting 5 kali ngumah leungeun ngumah beungeut ngumah suku menurut ilmu kesehatan di mana pori-pori kulit tertutup kesang keluar teu bisa akhirnya jadi penyakit pan ari kuwulu mah 5 kali sapoe sapeuting teh jadi terbuka karena awakna bersih karena otak lugina nya kitu deui dina peribadahan salat dohirna mah olahraga kitu nya ibadah ka Allah hakikiahna geus jadi kewajiban pikeun umat muslim ulah ninggalkeun salat saha-saha anu ninggalkeun salat samata-mata manehanana geus ngaruntuhkeun tihang agamana.